Ah, kieu jeung kieu we usaha teh. Teu maju-maju. Kunaon atuh Kang? Pulutus wae. Eh, heeh Nyi. Kieu jeung kieu we gerak usaha teh. Teu maju-maju. Teu maju kumaha ari Akang? Pan unggal poe ge maju. Lempang ti imah, ka sawah, ka kebon. Eh, lain maju eta. Maksudna teu maju-maju teh penghasilan akang ti baheula teu loba-loba. Anggar we sakitu teu nambah-nambahan. Oh, kitu. Nya sabar we atuh Kang. Ngaranna ge usaha. Nu penting mah urangna deui ikhtiar. Lamun teu mikir kana pangabutuh mah jigana akang eureun tengah jalan nya. Nya kumaha Akang ari eta mah? Kan ari cek abi mah lamun sakira-kira rek eureun ulah tengah jalan Kang. Si katabrak tuluy maot. Teteh abi jadi randa atuh Kang. Ae ae ngadon ngawadul kadinya. Maksud eureun tengah jalan teh usahana rek diganti anu sejen kitu. Oh, nya Kang. Cobaan we usahana nu make motor. Arah majuna tarik. Tuh ciga batur. Usahana kana motor mah tararik majuna. Nya lah.